Alhamdulillah, alladzi ittasafa bil kamalat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi uyyida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi alladzina alfa'ul hasanat wastinabul munkarat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah al-akbarul jawadul karim, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bi khalqil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridwan wa bihaqqihi ada'a. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalihim bi anna lahumul jannah. Wa qala an-nabiy Muhammadin وقال النبي محمد من عظم مولدي كنت شافعا له يوم القيامة. الحديث. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والحمد لله رب walhamdulillahi rabbil alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah wa syukur sadayana wa khusus alhamdulillah pansana dulu wa biruran sadayana pansana ki hadiah wa birsana sangat dengan nahi wa sana kang Ustaz Haji Farid wa sadayana biasa dewi-dewi dina babi kumami seluruh bapak kaki Ustazna dibundulna. Jadi capek kedutaan nanti. Tapi orang doakan kurang sadayana guru yasin senantiasa dibarakahkan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Disehatkan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipanjang umurkan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing tambah ilmuna. Amin. Sing tambah miliki rezekina. Amin. Sing tambah istrina. Amin. Terus tamina ulang doakeun urang sadayana sing loba duitna. Amin. Sing loba duitna. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Sabab zaman kieu warima ibu teu boga duit mah dihina. Terkadang kala moal di aku dulu teu boga duit. Maka mudah-mudahan urang sadayana kumpul deui sadayana sing loba dulu duit biasa. Astagfirullahaladzim. Belas sakinanya suara sangat ceria seperti sudah bunga. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala parantos dibabarian anugerah anu katiga agung
Rasulna anu kasingga mulyana urang diangkat di dalam umat Kanjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sing ingat ibu umat Nabi Muhammad benten sareng umat anu sanesna. Benten sareng umat Nabi Musa, benten sareng umat Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh mah 850 tahun. Tapi umat Kanjeng Nabi mah baranet umurna. Maka kata Allah wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Eta teh naon cerita wis yang hidup urang di alam dunya teh mualik hidup urang di dunya teh mualik kade dukung harula sobong teuing sama hidup urang teh mualik tapi menjadi pejabat ulah sobong teuing sama teh mualik wanita yos ibu kalau ada kawan kiwari mengaji lempeng teh ke payu serius lagi ke payu untuk enak kudu bersih hitung-hitung beda ciloy namanya berencian lagi sambil sedang dulu tapi mudah-mudahan sok sanaga heureuy ieu mudah-mudahan kabungan urang sadayana sing parat nepikeun ka akhirat amin ya Allah ya Rabbal alamin tadi urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala ayeuna urang masih kene ku Allah dikuatkeun keimanan keislaman urang sadayana Allah amin alhamdulillah sehingga urang masih kene pepek kene dina pangaosan terus ibu terus alhamdulillah urang masih kene tiasa ngagungkeun dalam rangka urang ulang tahun Kanjeng Nabi Muhammad dilahirkan di dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi demi Allah bupa ibu ayah ya ibu ayah ya ibu ayah buaya ayah ya bapak ayah ya bapak ayah ya pejabatnya ayah ya RT-nya ayah RW-nya ayah KDS-nya ayah ya alhamdulillah ibunya ya orang mau bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala non sababna ibu punten sakedik dawuhan Imam Nawawi meninggalkan la syakka di annahu sallallahu alaihi wasallam lana bi kulli nikmatin bid dunya wal akhirah Kanjeng Rasul ibu ulah mamang deui bapak anu maparinana pelantara wasilah anu agung nyata dina nyata nikmat ayeuna urang hidup di alam sehingga urang boga harta banda bisa rumah tangga terus gitu teh eta wasilah sabab jana teh naon ayeuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi bahkan Allah ngabadikeun dina hadis kursi sakumadawan Allah laulaka lamma khalaqtul aplak teh aplak muanir kaulah dari Muhammad itu laulaka lamun teh kaulah teuieun anjeun Muhammad demi Allah kaulah muanir langit muanir bumi muanir daratan muanir lautan muanir jin jeung marane manusia teh termasuk muanir teu juga di neraka lamun wasilah sababna teu nyiptakeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mentak sing panjang umur sadayana nya sing hade dina rumah tangga sing hade bertetangga komo urang teu babaturan komo urang teu dulur ulah silih goreng ulah silih omong ulah paluhur jadi ceramah dengan siapa sitos atau sekali cekapnya cekap ibu cekap ngomongnya cekap cekap udah mahal itu di luar di bulu dulu ya dasar sotenya alhamdulillah tadi teh lah ya intinya mah jelema teu boga duit
mah pihina dipoyok terkadang birnakeun terkadang moal aku dulu. Mudah-mudahan dia sadayana sing balungar. Citari sing balungar. Beungharna dunya ahe sabab dibiarang ku Gusti Robbana atina fi dunya. Sobados dengan kelontingan awantos dari itu iklan lainnya, itu pelatihan. Nanti abdi teh yang malam Jumat badai tampil di saneke pementasan malam Jumatna. Malam Sabtu abdi badai tampil di Katapang. Malam Mingguna insyaallah abdi di Pondok Pesantren Al Hasanuddin. Doakeun ku sadayana. Ieu teh lain ajeunna, lain rusak, lain bisa maju lain. Ieu masalah modal teh. Jadi kayu mal bangkong, beda urang kudu bisa kaji, aya palibasa, urang kudu ka tukang gara gaji, kaluarlah jika bisa ngaji. Sakieunya doana disadayana. Dek doakeun abdi moal. Ridho lamun doakeun ya abdi sadayana ridho. Doakeun tu sadayana abdi sing soleh. Abdi sing ikhlas. Abdi sing dipilih ridho ku Allah. Abdi sing asup ka surga bebarengan. Amin. Sabab abdi mung ka surga sorangan aya nu babantu. Udah sorangan mah rame surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Ieu sadayana hoyong ka surga. Ayo. Hoyong ka surga. Ayo. Lamun hoyong ka surga, wayahna kudu maot heula. Siap non? Siap. Siap non? Siap. Penting sama maot mampu kabeh nanti. Mangga sabarana yang ontos memimpin tawasul oke dilanjut kana marhaba insyaallah dipimpin ku panggilan teman-teman sedaya waktu sebentar